Bismillahi Bismillahi Ngawitan abdi ngaos Ngawitan abdi ngaos Kana ieu kitab sapina Kana ieu kitab sapina Kalawan nyuhunkeun pitulung Kalawan nyuhunkeun pitulung Ku zat Ku zat Atanapi ka zat Anu dijenengan ku Allah sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat ageng itu Allah di dunia sareng di akhirat sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparinan nikmat alit itu Allah di akhirat wungkul A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadratis Syekh Al-Fadil Syekh Salim Subir Al-Hadrat wa Syekh Imam Nawawi Qaddasallahu sirrahum Al-Fatiha A'udzu billahi minas syaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin Rabbighfir lana Bismillahirrahmanirrahim Dina kesempatan ieu wangi sami-sami ngadaras pan pikih anu dicandak tina kitab Safinatun Naja ari ngawas kitab nama sanes ari hese manyangan bakal rada lambat kewe referensina tina nazom anu tereh nganazom teras diureikeun dijelaskeun saalit-saalit. Namung ieu mah wang ngalap berkah wang diawas heula arabna wang sakalimah teras diturutannya pendek ieu Bismillahirrahmanirrahim mangga Bismillahirrahmanirrahim Bismillahi Ngawitan abdi ngaos Kana ieu kitab sapina Kalawan nyuhunkeun pitulung Ku zat Atanapi ka zat Anu dijenengan Ku Allah
sifatna Allah, sifatna Allah, Ar-Rahmani, Ar-Rahmani, anu maparinan, anu maparinan, nikmat ageng, nikmat ageng, itu Allah, itu Allah, di dunia, di dunia, sareng di akhirat, sareng di akhirat, sifatna Allah, sifatna Allah, Ar-Rahimi, Ar-Rahimi, anu maparinan, anu maparinan, nikmat alit, nikmat alit, itu Allah, itu Allah, di akhirat wungkul. Eta bismillah teh kitu hartosna ya. Alhamdu, alhamdu, arisadaya, arisadaya, jenis puji anu opat, jenis puji anu opat, lillahi, lillahi, eta tetep, eta tetep, kagungan Allah, kagungan Allah, Rabbil alamina, Rabbil alamina, anu mangeranan, anu mangeranan, sadaya alam, sadaya alam, wabihi, wabihi, sareng ka Allah wungkul, sareng ka Allah wungkul, nasta'inu, nasta'inu, nyuhunkeun pitulung, nyuhunkeun pitulung, abdi sadaya, ala umurid dunya, ala umurid dunya, kana pirang-pirang, kana pirang-pirang, urusan dunya, urusan dunya, waddini, waddini, sareng kana, sareng kana, urusan agama, urusan agama, wasolla, wasolla, sareng mugi, sareng mugi, nambihan rahmat, saha, Allahu Gusti Allah, Allahu Gusti Allah, wasallama, wasallama, sareng mugi, sareng mugi, nambihan kasalametan, nambihan kasalametan, itu Allah, itu Allah, ala sayyidina, ala sayyidina, ka Gusti urang sadayana, ka Gusti urang sadayana, Muhammadin, Muhammadin, tegesna Nabi Muhammad, tegesna Nabi Muhammad, khotamin nabiyina, khotamin nabiyina, anu jadi panutup, anu jadi panutup, para nabi kabeh, para nabi kabeh, heula. Oh,